Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing barudak sadayana anu soleh sareng soleha. Kumaha damang? Mudah-mudahan ananda solih sareng salihah sadayana aya dina kaayaan tu rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Materi bahasa Sunda dinten ayeuna nyaeta hirup bersih tur sehat. Hartina hidup bersih dan sehat. Mangga ditingali atau disimak videona. Sateacan diajar bahasa Sunda, hidup kudu dibiasakeun maca doa samemeh belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman birahmatika ya arhamar rahimin. Hirup bersih jeung sehat teh kudu dibiasakeun sangkan jauh tina kasakit atau panyakit. Kacida susahna lamun gering teh, kunaon sababna? Karena lamun urang gering, sakolahna katinggaleun. Terus pangajaranna katinggaleun oge. Terus teu bisa ulin jeung babaturan oge karena kusabab urang gering. Nah, anu kudu bersih teh lain awak wungkul ternyata, tapi anggoan jeung lingkunganana. Yuk urang sasarengan bandungan contoh kebiasaan hirup bersih jeung sehat nu ku urang kudu dibiasakeun sapopoe. Nomor kahijina nyaeta hudang subuh. Nah, hudang subuh ieu kudu tos jadi kebiasaan urang sadayana. Kunaon? Kusabab hudang subuh urang kudu ibadah salat subuh jeung sajabana. Nah, ieu kudu dijadikeun kebiasaan urang. Anu nomor kaduana nyaeta mandi. Mandi ieu kudu jadi salah sahiji kebiasaan urang supaya awak urang bersih tina panyakit jeung arateul tina kulit. Anu katiluna nyaeta ngosok waos. Nah, ngosok waos oge kudu jadi kebiasaan urang sapopoe. Kusabab waos urang ieu abeh henteu bau. Teras abeh henteu aya panyakit atau kadatangan panyakit anu namina panyakit nyeri huntu. Anu nomor kaopatna nyaeta ieu nu kudu dijadikeun kebiasaan urang nyaeta sarapan atau emam kadaharan anu alus gijina tur halal. Nah, supaya naon? Supaya awak urang jadi sehat, tiasa ngalakukeun sagala pagawean terutama ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Anu nomor kalimana nyaeta make pakaian anu bersih nu tos diseuseuh tur disetrika. Anu kagenepna nyaeta beberesih. Beberesih imah, beberesih sakola, beberesih lingkungan nu aya di masyarakat. Urang hirup bisa nyaman, bisa bersih tur sehat. Nah, pengajaran bahasa Sunda dinten ayeuna dicekapkeun. Pamudah-mudahan nu ku ustazah disampaikeun aya manfaatna kangge hidup. Amin. Tetap semangat belajarna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.